Kata kata lil ya'i wal faslu tufir bi harfin aw ma haka jaibaha hadir. Kata kata lil ya'i wal faslu tufir bi harfin aw ma haka jaibaha hadir. Kata ka iku tetep kaya mangkono mangkono alif. Talil ya'i utawi alif kan nyanding ing ya. Wal faslu lan utawi kapisah alif saking ya iku uktufiro den hampura ya faslu biharfin kalawan harap sawiji au ma'ha atawa ing dalam sarta ha kajaibah adir iku kaya lafaz jaibaha maknane jaibaha teh begitu naon kerah ya kerah dodot wadon adir netek sirok jaibaha ing kerah gitu. Jaibaha ing kerah dodot te wadon adir nugal sirok kadakanya itu deui teu beda seperti alif talil ya'i ari alif anu nyanding karena iya dina pada naon dina pada tiasa diimalahkeun eta si alif anu aya sabada iya nu eta alif teh mutasil karena eta iya seperti mana seperti lapat bayanun saatos iya aya saatos iya aya alif eta alifna mutasil gitu. Wal faslu ari kapisah eta alif tina iya biharfin usaharab uktu biro eta teh diham hura meunang wae diimalahkeun sanajan kapisah usahuruf au ma ha atawa sarta harap ha eta si alif teh eta ge sami tiasa diimalahkeun. Jadi lamun teh mah eta si alif teh kapisah ku hiji huruf seperti mana? Alif sareng iya teh kapisah ku hiji huruf seperti yasarun. Ya sareng alif kapisah ku sin. Atawa kapisahanna teh ku dua huruf. Anu dua huruf eta teh salah sahijina huruf ha. Seperti mana? Jaibaha. Antara iya sareng alif kapisah huruf ba sareng ha. Nah eta teh tiasa diimalahkeun. Seperti mana lamun ayeuna anu itisol seperti lapan bayanun. Bayanun eta alif teh nyanding kana iya. Eta si alif tiasa diimalahkeun. Bayanun imalahna jadi bayenun. Bayanun bayenun. Bayenun atawa yasarun jadi yaserun yasar jadi yaser jaibaha jadi jaibahe terus jahebahe jadi jaibahe. Tapi lamun se antara iya sareng alif kapisahna sanes ku hiji huruf sareng ha tapi ku hiji huruf sareng huruf nusalian ha eta mah tong diimalahkeun. Seperti mana? Bainana bainana teh antara iya sareng alif kapisah ku dua nun na na. Jadi kapisahna ku nun dua nana sanes ku nun sareng ha. Nah eta si alifna entong diimalahkeun entong dibaca bainana bainane entong. Jadi nu tiasa diimalahkeun mah hiji alif nu nyanding kana ya, kadua alif anu kapisah ku sahuruf, katilu alif nu kapisah tina ya teh ku dua huruf ngan huruf anu salah sahiji tina nu dua huruf teh huruf ha seperti jaibaha dibaca jaibahe. Qauluhu
kata kata lil ya. Janten di mana mana ayat alif anu nyanding kana iya bari mutasil, anu nyanding kana iya bari mutasil seperti bayanun sareng sayalun. Atawa antara alif sareng iya teh kapisah ku saharap. Atawa antara alif sareng iya teh kapisah ku saharap. Seperti yasarun. Atawa kapisah ku dua harap. Tapi salah sahijina nu dua harap teh harap ha. Tapi salah sahijina anu dua harap teh harap ha. Tapi salah sahijina nu dua harap teh harap ha. Seperti jaibaha. Maka eta alif meunang diimalahkeun. Maka eta alif meunang diimalahkeun. Maka imalahna lafad bayanun jadi bayenun, jadi bayainun, itu diseratna teh bayainun. Maka imalahna lafad bayanun jadi bayenun. Bayenun. Imalahna lafad sayalun. Imalahna lafad sayalun jadi sayelun. Imalahna lafad sayalun jadi sayelun. Imalahna lafad yasarun. Imalahna lafad yasarun jadi yaserun. Imalahna lafad yasarun jadi yaserun. Imalahna lafad jaibaha jadi jaibahe. Imalahna lafad jaibaha jadi jaibahe. Ngan lamun sanes, ngan lamun sanes huruf, ngan lamun sanes huruf ha salah sahijina, ngan lamun sanes huruf ha salah sahijina, etama ulah diimalahkeun. Etama ulah diimalahkeun. Contoh seperti lafad bainana. Contoh seperti lafad bainana.